Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Isuk teh enggeus ngelapan meja. Meni juga ieu wae nya pelayan di kafe gitu Mama Neng teh. Selamat siang gitu. Bade nyatu naon sia sok lebok nu aya. Assalamualaikum Neng. Waalaikumsalam. Jasmine, bade ka mana ieu? Nah ngangge seragam. Mau ke sekolah, kan hari ini hari pertama sekolah. Har, nanti geus mulai sekolah? Seneng? Naon mah? Har, geuning geus siap kayaknya teh acan. Itu si Jasmine nyamper? Ya ada aku neng ketinggal ya atuh. Hayo atuh Neng. Hayo Min. Mah, neng berangkat heula nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon ari si Seneng nya? Nih tidak senyum-senyum acan itu buat baheud ke PMS gitu. Jasmine, tadi acting Neng alus teh kamu. Acting? Acting mana ya? Eta anu pas Neng kalor ti imah terus Neng tuh buat baheud gitu kasih mama teh. Nu eta? Oh, eta acting. Saya aku teh acting eta teh. Wah, saking naturalna meureun teu katinggali acting jadi wow, Neng pemenang Piala Citra. Wow, amazing Neng actingna. Lain saking naturalnya Neng, tapi saking seninya kamu berbeda, jadi tidak bisa dibedakan ini teh acting atau real gitu, real atau fake. Maknya sih perasaan Neng mah tara buat baut. Tadi hungkul buat berjung acting deh, sama lain real. Perasaan maneh hungkul, biar lagi nih sih mending kudu oktang acting maneh teh. Oh iya Jasmine pan kamera teh jadi kapila jadi Neng tuh buat baut besi mama teh merasa bersalah karena kamar kan jadi kapila jadi Neng teh diberi duit aja ngupahan. Oh seperti itu meni licik oge nya pikiran kamu nih. Lain licik Jasmine eta teh tapi smart ya, smart people jadi kobujer. Heeh kemana maneh nih ya orang berangkat aku sekuat ieu lafar yang beli sarapan yang beli nasi kuning bunyong. Yuk. Nah meuli pan aya goreng atuh di Neng. Har, nah usah goreng na ieu teh. Poho mawa dipanggilkeun teh nya tadi ku si mama. Pada kenal kitu. Nah, jeung ditanyakan segala dari kamu atau bareng gagal aktingnya ada ditanyakeun we. Oh heueuh nya. Tapi bae atuh lah gagal ge daripada kalaparan sok pingsan maot engkena. Terus Neng balikeun nanyakeun nya. Biasa si Neng nong nih. Kudu lapar kieu tinggalkeun bae. Sumpah asma kebul wae teres teh. Resep wae mah. Kunaon maneh Seneng jeung geroan sagala? Ari mama mang nyenkeun bekal nasi goreng teh ieu teh jang Ning. Henteu da teu apal maneh sakola atuh. Jadi teu dipanggieunkeun. Ya kumaha atuh ari kitu mah Ning mau sarapan meureun mah aja. Nya geus atuh kitu mah bekalna ka mama tambahan nya. Ya. Pek eta duitna jang maneh kabeh teh naon? Anu bener mama ya teh. Heeh benar juga ini sekolah bisa kebarangan. Iya mah. Salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ari dibere leuwih mah salim budak teh. Dasar budak nu setonyung. Tong tah lapelan. Asik 50 Jasmine tinggali Neng dibere. Gimana sih Jasmine lagi geus indit. Tapi teh naon kita nu penting bakal 50.000. Mama Neng geus siap cannya ieu teh. Nih, harese teh aing mah. Ya, ini kotor kieu empelan teh. Coba dia heula. Mama Neng. Dah, si Gordes datang. Naon cenahnya wayah kieu ka dieu? Ari Mama Neng keur naon ieu? Nah, jeung ngepel keneh. Kan siap-siap. Siap-siap ke mana ari Bu Haji eta teh nya? Jol siap-siap. Nya kapila atuh Mama Neng. Apa nanya Ibu Haji teh di bejaan ku Mang Uyun bahwa ibu-ibu di dia teh ada kapila. Jadi Ibu Haji teh ada milu kitu. Oh, eta. Hayu atuh orang berangkat. Ibu Haji geus teu kuat hayang popotoan di pila ya. Update status. SP. Da teh jadi Ibu Haji kapilana ge panu Mang Mayarkeun gereng tuh bu anak katabrak ku si Imas. Nya bae atuh Mama Neng, ari anu Mang Mayarkeun gereng mah nya tinggal mayar sorangan we kitu ge kuat ka hese ya. Halebar teuing, duit dipake mayar pila mending pake meuli beas menang-menang meureun 5 karung mah.
kejang lebar ari mamah neng ya da murah da ibu haji karek ingat pan mamah neng mah jelema miskinnya jelema teu mampu ya kudu dipangmayarkeun tapi lagi okhera mulai si eta mah geus ngarendahkeun batur teh jika nudak dedenge wae ku mamah neng da moal nyanggeus atuh mamah neng ari kitu mah ibu haji kapilanya sorangan ibu haji mah teu naon pan ibu haji mah mampu ya mampu mayar sorangan nya juga atuh aja geura ini juga ditu lah mending ngetong balik deui mun bisa mah jog ini tadi tuh naon di dege har nah ieu teh ejeng marah sagala mamah neng iri ka ibu haji apa kumaha jangan naon mamah neng iri kanu burung ya meni eueuh gawe eueuh manfaatna teu parenting ting nyanggeus atuh ari kitu mah ibu haji berangkat heula nya kapila mayar sorangan hayu tong iri nya jelema miskin tong iri ya nu teu mampu mah nyajuk bedek irit mah tuh Bu Haji meni naon di dege kadung nganyeri hatekeun batur cenahnya ciburung dasar mamah neng deuk naon deui cenahnya cing ibu haji minta cai ya tadi teh riweuh buru-buru ibu haji teh jadi caina tinggalan cing minta oh Bu Haji yang cai ya tah sok saya urut ngepel sok bawa tah juk bawa har naon eta maksudna jeung mere cai empelan teh sopan pisan dasar mamah neng jelema teu nyakola jelema kampung jelema miskin sebenarnya itu punah teh hoream dah untuk maknya masih kena sedih terjadi berangkat kapilah maknya buna hari lu kenapa ini teh jangan ngalamun begitu kenapa lu maknya buna teh sedih teh mau oyun soalnya terjadi ini kapilah jadi kayak sedih weh gitu buna maknya lah punungan lu mah Cica juga kagak punung mana duit gua yang kemarin maknya duit naon ya teh nah jual minta duit segala hari mah uyun ya lah bukan minta gua mah tapi ngambil yang kemarin pan gua kemarin itu yang buat jajan si Ica di Pila mana siniin oh gitu cing orang ingat-ingat heula santu atuh nitip duit moyang mah maknya masa lu lupa ini teh mau gua tombak dulu apa gimana biar ingat ini teh ida lu bukan dia bunda Monyok, ingat bunda ingat moyon aduh tunggu takut atuh bunda yo artosna nya mau puluh tanya yo lu kalau kagak gua ancam lu mah gak akan ngasih kayaknya teh dah lah gua mau pulang mau sepatu rodaan mau ikut lu monyok moyon pan bunda mah teu bisa yo make sepatu roda mah udik lu mah orang kampung udah lah gua mau jalan-jalan dulu ini pakai sepatu roda jalan-jalan bersama sepatu rodaku aduh nya nih lo bapak malah teh nya nenek eta nya pada malah pada nungguan anu jajan ulu suan teu naon eta teh sapertos mobil butut si horeng teh suanten si bunda geraguga ieu ceus aya peryogi geraguga aduh keadaan baki tebra ieu teh bunda monyok suara naon ieu suara naon cois suara naon memang badak-badak gitu suara naon cois sanes suanten naon Ceus teh aya peryogi ieu teh ka bunda. Aya pergi naon eta cai maknya bade ngerengan Bang Emok yo. Semohon bunda. Maknya bener eta cois. Bener bunda, apanannya abdi teh. Peryogi kanggo modal soalna abdi teh kamari jualan es teh tapi abdi teh aya anu ngadopang es teh na bae kabeh. Alah mending karunya gitu nya maknya tapi di dupak kunon yo nabat bisa bahaya segala eta es teh kadupak nama ukur kudelman kudelman maknya tuh eta mah lain kadupak yo katabrak eta mah ngaranna aya wae coy heureuy atuh bunda meuni kawas kitu ieu teh abdi mah sanes kadupak kudelman tapi ku tukang bandros eta si Udin Nyungcung. Oh gitu, ternyata bener we kudelman cois. Maknya jadi cois teh bade nambut sabaraha teh Bang Emokna. Saalit we abdi mah teu peryogi seueur-seueur teuing. 5 juta cekap.
Maknya tuh, eta mah lain saali coy, tapi Caagung eta mah. Nggak satong ke kubuna dibejakan kan yang emoknya. Coy, pinjam Caagung gitu, 5 juta ah. Maknya. Hatur nuhun bunda ari kaos kitu mah atuh ceus mulang heula. Hatur nuhun. Mangga. Bade ka mana coy sekarang? Ayang peryogi naon deui ya teh bunda. Cing atuh coy nyanyi heula ceutik mah buna teh ukur sedih eta ah. Maknya. Alah siang sedih kunaon ieu. Tuh jadi buna teh kapila eta ah. Maknya jadi we sedih mata kang dinyanyikeun eta ku coy. Sok nyanyi ke kubuna dipermudah pencairan Bang Emok nanya. Sok nyanyi. Aduh, nya atuh bade lagu naon ku ceus dipang nyanyikeun. Lagu naon deh coy anu bahagia ah. Maknya. Siap bunda, satu buat tebang lagu kange bunda. Di bekolona pengkolan kasabi aya sasak anu jadi paninengan kuring sasak panjang nu nepungkeun Bandung Cianjur liliwatan Balaria mentas walungan Citarum. Hah? Maknya enggak coy, enggak ah. Nih kadon tunu ada ge coy man kadon bahagia ah. Maknya. Aduh, hapunten atuh bunda. Lamun kitu mah urang gentos wae nya, urang ganti laguna. Ah, wes teu kudu diganti atas we ieu mah cakap nyanyi atas we sakitu ah. Maknya. Muhun atuh ari kitu mah abdi eueuh heula nya. Hatur nuhun bunda saata acana. Hayu ah. Mama coy. Di estehan. Tunu kieu bunda ah. Pura mula sok dong. Ari Bu Erna geus cager acannya. Asa tidak mendengar kabarnya. Oh kena ah. Hei, meni kotor kieu lantai teh jeung ngeres deh. Karek diempel tadi geus ngeres deui geranya. Geus lang kempel deui balik ti Bu Erna. Mana cenah teh nya? Ari ieu sora naon nya? Buat ka menggelegar kieu. Sora naon ieu? Ulu si bunda ngorok, kok kejaga toronton ngorok teh bunda ah. Tekanya huan si Mut ngajuru. Dua di anakna. Mana Mut udah ngajuru terus bebeja ke Bu Erna. Pan bebeja mah di Parajaman ku Bu Erna teh. Punten Bu Erna aya. Mangga ieu di tukang Bu Erna mah Neng. Har, nah jeung aya di kanang sagala, geus cager kitu. Sok Mut sesuan deh eta anak maneh lain diantep wae eta tadi teh. Ieu di hayam. Mana Bu Erna? Mama Neng, iya. Ari Bu Erna kenaon ieu jeung di kanang sagala. Eta si Emut ngajuru, anak dua jadi Bu Erna teh ninggali heula kitu. Oh kitu. Ngan Bu Erna geus cager ya teh. Alhamdulillah Mama Neng, matak Bu Erna di kanang ge berarti Bu Erna teh geus cager ieu. Aduh, alhamdulillah atunya ari kitu mah. Ngan Bu Erna Mama Neng edek nanya ieu teh. Nanya naon Mama Neng ya? Asa jiga anu serius. Nanya naon? Iya, Bu Erna ari kapila teh jadi atau henteu pan Bu Erna geus cager ayeuna mah. Hayu wae ari Bu Erna mah. Ngan teu bisa ayeuna meureun pan geus mulai sakola ieu. Pan ayeuna mah Bu Erna teh bolos heula kitu. Oh heueuh nya geus mulai sakola ayeuna mah. Terus iraha teh? Palingnya orang tinggal lewe engke jadwal Bu Erna iraha kitu bisa cutina. Mun bisa cuti urang cus berangkat. Emang kunaon kitu ieu Mama Neng? Iya, Mama Neng teh asa karunya gitu ningali si Bunda. Ulang-ulang we hareupeun imah teh kapikiran wae cenah hayang kapila. Si Bunda atau Mama Neng ieu nu hayang kapila teh? Sok saha si Bunda Mama Neng? Nya si Bunda tuh Bu Erna lain Mama Neng. Nah, ada Mama Neng teh kawas kitu ya. Alah, sok pura-pura ari teh. Nya geus atuh ari kitu mah kayak Bu Erna mun geus menang cuti urang cus berangkat kapila nya. Meni teu kudu maksakeun Bu Erna meni bisi karugrag ieu geus tong maksakeun. Nya enggeus atuh ari kitu mah moal jadi teu kudu jadi kapilana. Nya tong gitu oge atuh Bu Erna. Karunya si Bunda bisi beuki hulang-hulang kudu jadi. Jadi kumaha ieu teh? Jadikeun atau ulah? Nya kudu dijadikeun atuh Bu Erna mah nya teu jadi ieu. Karunya si Bunda. Nya geus atuh urang jadikeun kapilana ke ku Bu Erna diajak kabeh warga urang kapila. Aku diajak juga nggak iki?
Kami tahu Bu Erna. Datang sama Bu Erna gereng deh jika nama Buna, ada lo kenapa? Nyawan meh. Salah. Sare deui. Yang gitu jangan guys ya. Itu Bu Erna ngajomprok onghok. Naon sih? Terhormat teh.